Duh, kemana sih Orlet ya? Lala pisan ya, mesti sabar ya. Lah ada bakat atuh. Kandang terus keren kieu ya. Kami abdi ge geus jadi kieu ka bakal ka KP teh, ka KP ka mana? Oh, ya. Guys, keur deui kan ngomongna tadi ke KP nya. Pasti bakal semangat KP mah. Siap. Sok, ada yang ngikutin. Mas gila. Aduh, ampun lu. Aberangan ya biasa we ngajemput heula. Lapor Gojek mah diturunkeun bintangna. Oh gitu, ulah tuh. Berangkat. Berangkat salila. Biasa we ieu na. Udah kletek mah dihareup. Dihareup di dinya. Bae lah sok. Up. Yo. Geningan Jadi dibalik gitu nu make. Oke. So, daripada senang ayeuna. Urang mah hayang leupeut jeung bala-bala lah. Abi mah hayang combro jeung bacang. Minum lahang we lah. Karampungan pisan atuh. Kan dia di kafe. Naon wae di kafe itu? Aya roti bakar. Cappuccino, cappuccino lah mulai mah. Karampungan pisan dari di kampung. Oh yo hayang lahang. Dan aya di dieu teh lahang teh di mana-mana sudah aya di kafe ke da kerusumna. Ayeuna teh kitu lahang teh. Mereka penampilan kieu ge da. Ada bahan pesanan, aya awewe, urang rek disampeurkeun. Nya, galeulis geuning awewe teh geuningan. Asa teu yakin wa bakal ditolak sigana. Kesempatan sampeurkeun we. Aya model saya mah da tina kamusna ditolak ku awewe mah. Cing sok coba urang ngadu jajaten we ieu mah. Yun, tuh nu make baju bodas sasaran urang keun anu itu mah nya tingali ka ciri boloho. Nah, aduh geus pokona mah asa empuk anu kitu siap? Ready kan? Buan ieu ku urang pasti bakal beunang. Cing sok. Semangat. Teteh, duaan wae ya teh. Biasa kenalan? Kenalan. Mah kita kenalan. Ngaca heula. Langsung ditolak kilo ledek. Kumaha banget. Kumaha banget. Geus kurang lah, kurang cobaan. Kurang pakai ikat siga jawara sugan we. Jing. Kurang apa? Bawa tunu tadinya. Aurian wae tadi teh naon yang baju? Aduh, kurang sampai kali tolak. Erek di baju kenapa? Bener. Aduh, jauh gitu mah tadi. Sanasib. Jadi kudu kumaha ya? Sabar. Oke. Wah, gitu. Ya, aku dewek ayeuna namanya. Tidak. Aku penampilan meski jaket kulit tuh, sepatu ge anyar tah gaya hidup mah. Kira aku tuh benang gitu Sing. Oh, tidak bagusna. Cigana awak ku abi kalau benang. Parah Jon didinya mah. Kudu menang kumis sungkul. Penampilan mah aduh. Enak kolot. Nya ke budak Nya keren. Dan hidup sih. Menang kumis sungkul didinya mah. Sok beraksi lah. Sok. Kedoa. Ais. Benar. Gitu, Gaya tuh. bawa gayana. Neng, jalan-jalan yuk. Kartu kredit aja. Gak ada nomor rekening. Yuk, urang kita Nomor nomor WA, nomor WA lah. Aduh, aing mah mau coblak capek-capek ditariak ke tetep awe eta aing. Capek-capek dandang. Astagfirullah. Anaknya jaket kulit topi kulit. Oh, sejarah ditolak awe karena ayeuna mah. Cek urang oge naon pangolana tadi
Enggak teuing tah. Si John tetes terakhir Gaya juga nu gaya bukan naon. Oh, ini mah tetesan Prabu Siliwangi princess terakhir. Si Iya wae mana. Salut, taluk. Si Iya kurang pemakining, Jong. Jong kurang pemakining. Tinggal kulit. Topik kurang kulit. milih. Baik, cik cobaannya. Cobaan. Ini bisa. Wah, akhirnya kan dia tah. tuh masker tuh Rambutnya ada dikiekeun tah. lumayan lah. Punten. Permisi. Kunaon aya hujan? Dodor curi. Teh. Nyungkeun bantosana. Ada sampai naon? Abi teh diledek wae. Abi teh hideung goreng patut. Sabar jang, kemarin Tapi gede milih. Milih keun bae. Jadi ieu mah supados teu diledek wae. Iya. Teteh namanya siapa? Teteh Siti. kerja teh ngiring gelas kenapa we ka ditu 30 detik 1 menit. ayo teh yang tulungan karunya. Kayaknya aya naon cenah gitu. Nya kan abi teh seolah-olah jadi teteh teh jeung abi gitu dapat. Oh, Jadi gitu. jati diri seorang lelaki lah gitu ya. Oh, gitu. Siap. Kayak gitu. Hip. Beneran? Let's go. Goes. Tinggal lihat si Dul John masih kode hideung goreng patut tapi tidak milih. Hebatan sih ieu boga pelek naon baru mah curiga ieu teh. Kasihan nih orang mah euy. Sabar. Mas ieu teh pangheulana di Nasib Kita reply. wis. Mantap. Jika boga pelet, pelet. Pelet naon ieu. Jika nama sok gerak tinggal aya pelet gitu Oh, paling udah mana? Iya udah nama. soalnya dari gedang gitu Ah si gara mah kita mana? Gara-gara di ieu ya. Urang segitu geus ganteng pake tiket. Aduh. Nah, jadi kieu nya aya namanya barudak kieu nya ada mukanya kumar kita dikenalan kan payung kenalan. Kita lah. Nah, abinya mau kenal. Ieu namina Teteh Yuyun. oh Teteh Yuyun. Iya. Teteh Siti. Oh, Teteh Yuyun gini kan. Yuyun Siti. sarung kan pada dirinya Ah, asli jika nama boga pelet. Turun pisan. Ada yang kelajang di Karsalis. Mereka mantan. Biasa we jalan-jalan. Atur nuhun pisan selamat kenal semuanya. Ya, ya. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. hebat banget. Bang, nanti jajanan kita ini dibayar sama yang pakai baju putih. Oh iya, gitu ya. Ya, makasih. Si John mending ya si John. Sekas orang mah hayang nama lahan gitu Kopi mah. Kafe. oh iya ingat ingat Abi doa yang lama. Biasana lah teh. sampai ngerasakeun Kita di kafe. Bala-bala Kafe. Robohnya Bala-bala yang lepet nama coba yang saya. bacang Kolahan. ayo sebenarnya lah geus jam-jam sekarang ayo babayar urang Ayo rasanya. Tinggal itu babayar aja. kita kasih lah oh, adek suhu kan tadi kata Rim. ah John Maya. Siap. Mantap. ngeunah we temen Musik. Jadi berapa semuanya? Jadi semuanya 30.000. Kopi 3, yang latte 1. Jadi 20. Terus tadi apa lagi? Udah gitu. ya Jadi berapa? sok bayar lah urang Oh ya, sebarang lah. Segala ulang-ulang gitu. HP di mana? oh baik ini Dompet. oh lepas ya Bawa tadi awet ya kan? Anak Sampai. copet emang
dimanfaatkan dirinya mah. Kumaha Urang mah nya beruntung urang mah. Kumaha itu? Ya urang mah ditanggung teu ngungkul. Urang mah teu dibanjur ge. Daya hidup RI. Aing kena lumayan mah. Jon, urang kita ngaca. Aing mah tadi tanya-tanya acan. Urang mah tadi banjur ge matak buru-buru we balik. Dina dompet kabeh. Balik. Totalnya di 38.000. Oh ya. Ya. Kata si Teteh berdua yang tadi disuruh yang pakai kemeja putih. Oh, cuma betul. Ya, bayarnya. Oh, siap. Kerakeun wae. Gaya we ti heulakeun. Iya, Ya. iya. Maaf, maaf. Oh, Bentar ya. tanya apa aja? Ya, Si Ba itu. aduh. Kembalinya di 12.000. Ya, terima kasih ya. Sama-sama. Ya. Mau lapor polisi ya? Di kana di dieu mah kita mau ku awewe teu dimanfaatkeun sia mah teu ngarti da belebuk-belebuk teh ngirup Beugir kana. Maaf, atuh maaf. Aing gantian Iya, mali di Pakistan iya. Pakistan di mana? Di Pakiduan Selatan. Aing mah buka Pakiduan Selatan. Ieu aing sebagai aing bayar 50 ribuan bieu. Iya si Uwan mah bayar Buka sia. Buka. Aing aja di kieu. Tanggung jawab eta.